Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun saga nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lebat surga. Bedas ka surga. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Al-ayah ayat samimil ayah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Faqala du'a Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana. Allah nu amin. Pamete keur ngadoa mending awas bae doana sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa hasil maqasidana. Bapak-bapak can mararaca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Mending eta doa mah sukses. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur dipayun apunten kakaresana operator salon yang baik hati dan tidak sombong. Tolong setelannya seperti awal saya salam geus geunaheun tadi setelan teh kasep bager. Ulah ngagendrung teuing, ulah ageng teuing bisingan ngahiung kana ceuli. Dua cek launya turun sedikit, lau turun sedikit. Lau turun sedikit. Dua cek, dua lau turun sedikit. Cek dua, nah lau sudah turun. Volume turun sedikit saja, volume turun sedikit saja. Dua cek lau, can dibere cek galau tah sakieu sedang. Urang doakeun mudah-mudahan operator salona sing lebet ka surga. Jeung salon-salona di bawah. Tur nuhun kasep. Jantungna acara bagi saya adalah tukang sound system. Maka saya paling menghargai tukang salon karena dia lebih capek daripada saya. Abdi mah datang jam 8, jam 12 paling malam sudah pulang. Anjeunna mah datang tiburang keneh. Isuk malahnya. Tuh komo ti isuk. Urang mah sore kena nonton TV mainna mah geus mah cek. Dua cek, lau cek. Aya eueuh kadinya aya eueuh. Dua lapar. Keur ngecek salon keur sore tadi. Kadang sok pohoeun panitia teh ka tukang salon teh dibere rokok-rokok acan eta. Kadang sok pohoeun panitia teh tukang salon behakeun berkat. Aing mah karunya urang mah ditutup ku doa balik mah mah ngagulungan kabel keneh jam 1.
untung halodo komo geus dihajar ku hujan geus bororah untung tukang salon mah balik modal ge geus alhamdulillah cenah eta. Maka doain tukang salon sing barokah hirupna. Ya Allah ya Rabbal kahatur ti payun nu hadir dina wengi ayeuna urang doakeun mudah-mudahan pamimpin urang sadaya dina raraga ngaheuyeuh dayeuh ngolah kana nagara si meunang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin. Ya Allah ya Rabbal itu aya artis mah kunangtung nage rame Kang. Kedeung pan bieu teh mantak diuk terek mukodimah heula nya. Utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun anjay. Eta foto aing dipajang di dinya. Kadang bunga, kadang teu Kang itu teh. Wayahna panitia Kang Ustaz jenanya nu nelpon sim kuring wayahna ya beres acara rapihan. Jadikan kenangan terbaik. Uing pernah harita ceramah ke daerah Pabuaran Subang barang memeh ka lokasi rada lapar ngabaso heula eta bener foto uing eta tukang baso ek dijadikeun era teh dijadikeun geus kagok eureun tukang baso ururak ri asa etana foto cenah gitunya. Maka wayahna ampihan jadikeun kenangan teu naon mending kae simpen gigir masjid bisingan keur sawer kahujanan daripada dibikin ka patani dipake ngabuk kebuat pare aing beuledag beungeut kuat palereus karasa ka Bogor etanya. Utamina segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alamatna panggih kahalangan ku tatangkalan atuh deui teh. Oh Babakan Desa Karangmulia yang begitu luar biasa kita doakan perjuangan para panitia sing dijadikeun ladang amal ibadah payunan Allah Subhanahu wa taala. Utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat cuhun berat narima keunana ningali nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah. Dugi kangeletkeun keuing ngabandalet sorak-soraknya tang pinang memang orang Babakan Karangmulia Subang manggeus kajamparing ka angin-angin katorta kaunggal nagara malaka sohor sakota Bogor ari kana pangaosan mah tukangna tiba heula oge tukangna mantakna jan dihareup can pinuh ge mending diuk di tukang. Jadi tukang na pan maresep ngagunuk di tukang mahnya sanaos kitu mudah-mudahan yen haladir sing para ranjang yuswana sing rampil milik rizkina sing bararokah hirupna sing hasil cita-citana ya Allah ya Rabbal. Jadi mudah-mudahan nu haladir wengi ayeuna sing para ranjang umurna sing rampil milik rizkina sing bararokah kahirupanana sing saroleh solehah turunanana atuh urang Karangmulia masyarakat Babakan ya masyarakat Subang nu hadir penting ayeuna nu hirupna tanina sing talambi subur nu arusaha usahana sing talambi makmur ya Allah ya Rabbal supados teu nyangkolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala bae kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang taram bae ieu pangaosanana insya ngasatacan sim kuring ngadadar ketuntuk kusing ati jadi jejer carita hampura langkung ti heula jauh di jugjug anggang di tiang sim kuring ti Kabupaten Bogor dongkap ka Subang daya maksad baris ngajarkeun ngojai kamari ngucurkeun cai ka luhur teu pisan-pisan sim kuring uninga di Subang seueur kiai seueur santri sim kuring mah niat seja silaturahmi nu dipamrit aya sanes barokah tina silaturahmi urang sadaya panjang yuswa bari gampang milik sinarang rizki amin. Dumasarkan hal ieu hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata judugak lukak lanyap jumantaka kasar basangkal tur gariha paribasa urang Bogor nyarita panjang mantak nyugak urang Bogor nyarita pondok mantak nyogok maur saur bae carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu ditepenta ti palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten alhamdulillah. Sanajan orang satu provinsi Jawa Barat memang kitu orang Sunda mah kaya basana Bogor bahasana Sunda Subang bahasa Sunda Majalengka Sunda Bandung Sunda Cianjur Sunda Tasik Sunda Garut Sunda atuh tapi anger we geuning sok benten logatna benten basana leres teh mencak orang Subang mah tuang cek orang Bogor mah dahar gitu kene ngadahar sangu tapi bahasana dahar tuang neda pan benten-benten maka hampura we pangarsa uing mah Bogor bahasana ge rada kasar wios make bahasa Bogor sabab lamun sim kuring nganggo bahasa Subang di lemes-lemes malah balelol hese milih kata nu pantes pernah hayang lemes di hampelas saeutik ame halus malah bibirna nu bejad eceuna geus we lah nya wajar uing mah bahasana kasar ge da malu kasar lain malu halus geus kitu
Ibu bapak jamaah nu Allah muliakeun peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada panitia nyiapkeun banner nu sakieu hebatna, ieu teh lain saukur seremonial saja, lain saukur bacaan, tapi hartikeun yang dimana yang pertama peringatan Isra Mi'raj. Kata yang utama yang dipilih oleh panitia kata peringatan. Ari peringatan teh hiji kalimat dua makna. Mana kalimat ieu mana nu pertama daripada kata peringatan hiji aya nu diinget-inget, nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diinget-inget? Baginda tercinta Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ayana peringatan Isra wal Mi'raj poe ayeuna atuh urang ngajantenkeun diri, mudah-mudahan ieu acara Isra Mi'raj wengi ayeuna sing ngajantenkeun wasilah urang sadaya ningkatkeun ajen iman takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Margi saur Kanjeng Rasul zikrul anbiya minal ibadah, urang eling ka para nabi eta ibadah. Komo nu dipieling ku urang teh nabiuna tercinta Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi Ahmad ya habibi salam habibi salam alaika habibi oh Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi ya aulad gharibi salam alaika amnun wa salamun salam alaika ya aulad gharibi salam alaika amnun wa salamun salam alaika dinukal islamu salam alaika Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi jita bil qur'ani salam alaika min yudir rahmani salam alaika jita bil qur'ani salam alaika min yudir rahmani salam alaika jita bi tauhidi salam alaika Ahmad ya habibi habib Allah habibi salam habibi salam alaika habibi oh Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi Allahumma sholli wa sallim wa barik
Saur Kanjeng Nabi, man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi wa malaikatu isrina marrah walam yamut hatta yubashshiru bil jannah. Sing sajal minu maca sholawat ka kaula sabalikan saja, maka Allah jeung para malaikat Allah maca sholawat ka anjeunna 20 balik. Ari Allah maca sholawat ka makhlukna bimakna naon? Jawabanana bimakna lirrahmah. Allah maparin kanyaah kadeudeuh ka urang sadaya nu saok saeur maca sholat. Hari malaikat lil magfirah, malaikat mang mentakeun hampura ka jalma nu rajin baca sholawat. Dan yang paling indah bagi orang yang suka baca sholawat, walam yamut hatta yubashshiru bil jannah, moal diwafatkeun moal dimautkeun sehingga anjeunna melihat surga sebelum mautna. Husnul khotimah. Alhamdulillah. Nu kadua aya nu diingetan, saha nu diingetan urang. Sabab orang mah manusia biasa, benten jeung para nabi, benten jeung para rasul, manusia yang luar biasa. Maka cek Imam Busri kitu pandina sairanana, Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yakutatun wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad eta manusia lain manusia biasa. Cara batu Nabi Muhammad permata, urang mah batu biasa. Masya. Nah urang kudu diingetan sabab keimanan urang beda jeung para nabi para rasul Kang. Imanna para rasul para nabi itu yazidu wala yangkus, terus nambahan tara daek ngurangan. Sedangkan urang mah manusia biasa, yazidu wa yangkusu. Kadang-kadang iman urang nambahan, kadang-kadang iman urang ngurangan leres teu. Tapi kita bukan setan yang selalu yang kusu wala yazid. Setan mah imana Kang timimiti iblis baheula iman ka Gusti Allah, nepi ka akhir zaman setan imana terus ngurangan tara daek nambahan. Aya nu iman anceg panceg, iman saha? Para malaikat Allah. La yazid wala yangkus, para malaikat mah tara nambahan jeung tara ngurangan. Dumasar kana hal ieu paingan panitia nyian judul Hikmah Islamirod, kita tingkatkan kualitas iman Islam dan ihsan kita agar mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala dan ma'rifat billah, nyatana urang wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tingkatkan iman karena tadi iman manusia mah kadang turun kadang penting, maka disebutlah penceramah teh siraman rohani. Tidak pernah ada MC manggil. Baiklah, acara selanjutnya Mau'izatul Hasanah, Tabligul Islamiyah, atau kata lainnya daripada Tabligul Islamiyah, siraman rohani. Pernah tesugan MC manggil penceramah acara selanjutnya yaitu Tabligul Islamiyah atau siraman jasmani atau di dahar. Ieu mah rohani, sabab nu dikaluarkeun ku sim kuring parabna lain parab patuangan tapi parabna parab hate, parab iman. Karena dalam setiap jiwa manusia ada dua pemimpin Kang. Pertama Roisuddin, yang kedua Roisun Nafsi. Roisuddin pemimpin dina kahadean iman, Roisun Nafsi pemimpin dina kahayang nafsu ngaranna. Terkadang nafsu jeung iman tojaiyah. Cek iman mah ngadangu di Al Barokah aya rojaban atuh langsung ngajorongkeun agar orang berangkat hadir pangaosan. Tapi kadang nafsu teu kitu. Deuh, penceramah ge biasa di YouTube, nempon HP we teu kudu hadir. Cek nafsu mah. Kumaha cek iman? Beda atuh mah menang pahala nih dina YouTube mah. Tapi misalkan orang hadir ka pengajian ku ngalengkahna doang cek Kanjeng Nabi sajalma anu berangkat ngalengkahkeun dua dampas sampeanana brek angkat kana acara pangaosan, rek hadir kana pengajian geus dihampura dosana saencan ngalengkahkeun dua dampas sukuna. Alhamdulillah. Kumaha cek nafsu? Deuh isukan ge aya keneh rajaban mah da unggah masjid ngayakeun. Cek nafsu teh cek iman. Setiap tempat ngagaduhan kabarokahan masing-masing, berangkat ke Al Barokah. Kumaha cek nafsu? Deuh ngaji peuting mah sok tunduh. Kumaha cek iman? Tenang panitia nyiapkeun kopi. Cek iman cek nafsu teh da anggar ku kopi ge tunduh mah tunduh. Cek iman tong diseduh purulukeun kana mata sia tah kitu. Ada iman mah supaya orang salamat. Hujan cek nafsu teh, cek iman mawa payung. Resang cek nafsu teh, cek iman mawa itek.
poek cek nafsu teh mawa senter iman bakal ngadorong maka ieu nu hadir di dieu teh insyaallah jalmi-jalmi nu keur dikiatkeun imanna ku Allah Subhanahu wa taala. Acenah sok kadang sok saeutikan cenah Kang kana pangajian teh da memang kitu aturan Allah nana Al-Quran wa qalilum min ibadiyas syakur, hanya sedikit saja orang-orang yang akan bersyukur. Maka ieu nu hadir sakit luar biasa, ieu orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Robbal. Ulah waka iman urang, ulah waka manah urang, ulah waka ruhiyah urang teu diparaban teu dieusian ku maidotul hasanah dalah jasad urang lamun teu dieusian simpuring hoyong naros, lamun awak urang teu dieusian sadinten sawengi leuleus apa moal. Tong waka ngomongkeun iman, tong ngomongkeun ruhiyah urang, kakarak jasad we awak urang teu dieusian sapoe leuleus moal. Leles gerak karasa sekadap deui Rajab Sya'ban ayeuna tos hampir malam Sya'ban nya sekarang nya tos masuk Sya'ban teu karaos nya kadap deui Ramadan insyaallah geuraanan datang ka Ramadan lamun 11 bulan kapengker urang jarang diajar saum sunnah maka benten rasana ketika pendak jeung bulan suci Ramadan tanggal hiji paribasa kolot kieu sok jang sing loba saurna tanggal hiji mah sok leuleus tanggal 2 kitu di leuleus sarua atuh leuleus we enggak poe beuneunan tapi aya bahasa kitu tanggal hiji mah sok leuleus bahkan ku sabab teu biasa urang saum samemehna datang tanggal hiji Ramadan sok seueur keneh nu hilap beurang-beurang ngamam sangu atawa ngaleueut cai dah abdi ge pernah ngalaman hilap 3 piring beak lain hilap eta mah meureunana lapar geura tanggal hiji Ramadan lamun teu diisian setengah poe padahal mah da urang mah saum ge lain sabeuna mah lain kunahan-nahan teuing karak saum tingkatan awam karak nahan lapar jeung ngahus hungkul bari eta ge henteu sapoe sawengi atunya ngan ngalihkeun jadwal emam nu biasana pagi jam 6 sarapan tarik saeutik kana waktu sahur biasana siang sore atawa zuhur ditarik saeutik kana dipundurkeun saeutik kana waktu magrib ngan sakitu hungkul tapi pan kadang-kadang luar biasa reuasna teh awak urang tanggal hiji mah benten lungsena ge kadang aya pan aki-aki nu teu dihajakan tanggal hiji mangkat we ka sawah culak cileuk ya aki-aki alah ning aing eueuh batur di sawah kamarana ieu pumaina hungkul poho beuna da jarang tanggal hiji mah cek urang mah hayang pare heula tanggal 2 poe mah pare heula mung wakapati cape nya hayang rehat heula di ieu maksakeun wae aki-aki ka sawah tanggal hiji muacul we pede jam 10 geus mulai oyag awakna nyangeyeng dina galangan sawah alah kawana sini nih yo biasana wayah kieu geus nganturan tapi eueuh goblok rek modaran aing di kebon ada moal nganturan da sini nih nyangkana si abah lain ka sawah sugan rek ngajual pacul mah moal pacul teh eta hasilna si aki geus pusing jam 11 teu datang wah aing mending balik ye memeh modar di kebon aing mending balik geus eta aki-aki nu keureuleus karak setengah poe dibake gawe sedangkeun patuanganna kosong tina pangeusina nya ngeyeng wae lempang dina galengan ningali wahangan kotor ciga kolek Masya Allah eta aya cucunguk lewat dianggap korma eta Kang efek jasmani teu dieusi ulah waka rohani heulanan jasmani we heulanan teu dieusi datang ka imah teh masya aleuh aya naon abah sia ambek-ambekan wayah kieu lain ambek-ambekan belegug sia rek modaran aing haram jadah abah sia kunaon ambek-ambekan aing teu kuat rek modar di kebon rek nginum eueuh cai eueuh dahareun sia teu nganturan cing eling abah istighfar ieu teh tanggal hiji Ramadan pan tadi urang sahur astagfirullahaladzim aing poho belegug mangkaning aing geus leuleus ieu wayahna abah tahan ku abah sok-sok tuh geus datang zuhur salat heula geus salat sarekeun we teu karasa sugannya lamun disarekeun mah moal karasa moal karasa atuh isya aki salat zuhur beas salat zuhur ngakuler dina sajadah hayang buru-buru ka magrib barang keur sare ngadenge adzan la ilaha illallah allahumma lakasumtu wa bika amantu
Ai cek sini nih abah sia maca doa naon buka puasa kakarak asar goblok. Ai sugan aing teh magrib ning sarua adan teh magrib jeung asar atuh heueuh da adan mah kitu-kitu keneh. Aing teu kuat goblok bisi modar manten can aya kacaritakeun abah sia jelema puasa kudu paeh malah jelema lambung mah gering bisa cager ku rajin puasa mah tahan abah sia syahid sia paeh oge. Kitu nyebut syahid pugup teu make ilmu itu kuat-kuat mah buka alah aing geus salat asar kudu sare deui we abah sia tapi da geus lapar mah bororah peureum hese. Datang ka jam 5 sini geus masak ngolah ieu itu segala macem. Datang ka jam 5 lewat saparapat beres pasakan kabeh. Abah sia aya naon? Aing hayang buka puasa jeung incu di belah kulon. Ai kitu. Rek milu moal urang buka bareng jeung anak incu minantu di imah di tuyu di lembur sabelah. Borarah ka imah minantu goblok. Aing ngareng hapoge geus Senin Kamis. Terus kumaha da aing masak loba ieu tidak inget ka incu nu keur diajar puasa geus maneh we ka ditu tapi aing sesakeun jang buka heueuh teu naon tapi aing hampura aing mah sok sieun balik peuting teh rek ngendong kajeun balik isuk jug lumaku bray lumampah siapkeun aing jang buka jang saur disiapkeun bejakeun salam ka anak incu dibejakeun abah heueuh atuh ya sini nih pamit bae mama antang rek ka imah incuna hayang buka bareng jeung anak incu Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asror. Nepi sini nih mah di anak incuna bersunda gurau bahagia si Aki jam 5:30 goblok ya jam aing rusak apa asa tadi didinya wae goblok teu mangkat alah aing kumaha ieu geus teu tahan. Akhirnya cek si Aki ameh teu karasa aing kadang-kadang di masjid mushola sok rada telat adana aing mending nonton TV weh nonton Ashraf Show baheula aya di TPI eta keur nonton TV si Aki setengah genep lila-lila matana berat di hees deui barang lilir tina sarena ngadenge adan tungtungna la ilaha illallah Allahumma lakasum tuh ieu mah geus moal gagal goblok wabika amantu barang rek ngadahar sangu jeung nginum cai ningali dina TV tulisan selamat menunaikan ibadah salat subuh cek si Aki alah aing buka henteu ieu saur henteu maksakeun Pak Kades eta si Aki puasa jam 10 teh dikuburkeun eta si Aki pawe naudzu ieu kakarak jasmani can rohani bahkan nu nganterkeun jasmani urang kuat ibadah teh mun rohani namahi sekeuraanan bulan puasa nafsu nu digedekeun ku urang jam 4:30 geus pinuh meja makan darek buka bersama jeung keluarga akina ninina bibina mamangna dulurna uwana eyangna musuhna aya di darinya kabeh eta di meja nu biasana dahar cukup jeung asin sambal sayur asem geus sedep ngaluar biasa bulan puasa mah nu eueuh di aya-aya mihna komplit mie sorodot mie soropot mie gacoan mie jebeu mie tiktok mie cekmek enon deh mih cemek kecemeknya oh mih cemek buat pinuh eta gorengan risolna kabeh macem aya kadang setengah jam deui geus karumpul dina meja 20 menit kana magrib cau geus diancam magrib beak ku aing eta cek cau aing salah naon eta 10 menit memeh magrib cau geus dipesekan 5 menit kana magrib cau geus nempel na bibirna kieu cek pamajikanna bapana batas ya can pancan asup parak adek bisaan nembalana mah can asup parak adek 3 menit karena magrib rada didorong cau saeutik ka jero hep barang 3 menit meme magrib boga anak bodekos kieu lulumpatan dina meja barang kelulumpatan tukangan meja gedebuk ti dagor dihakan cau ku bapana
cek pamajikanna akang batal pan magrib eta suara bedug anak sia ti dagon bedug di mana jasmani mah telat dieusi ge pan nafsu gede leres teu Masjid Al Barokah adzan magrib Allah nu adzan can akbar cau beak genep kusewok teu eling magrib barang hakan datang beres barang hakan karak eling pan alah ngapain goblok sebuah teuing aing kumaha mangkaning aya mangkaning di dieu hampura kaning aing ka maneh ieu mangkaning eta tina magrib kana isya bulan puasa mah tereh eta karak ge beres dahar geus kekeleuweungan di masjid ngabejaan tereh waktu isya datang adzan isya Allahu akbar cek pamajikanna akang tarawih moal aya eungap sia teh tarawih moal sok dimimitian henteu mun sakali heureuy anu sakali we diperean teh mah sangeuk ka dituna entong diperean Pak hayu salat tarawih eungap moal kege leungit alah leuheung pan lamun imamna bijak kadang-kadang pan tarawih teh pan imamna ge diseleksi kumaha makmum ditanya hayang saha dosok ngintip ibu-ibu mah saha imamna euy oh dak eta mah hayam pelung dak euy hayam pelung teh lila eta kan imam tarawih Allahu akbar cek ibu-ibu beres subuh ya mah Bismillahirrahmanirrahim bapak-bapak udud heula kaburu dak ya mah baja sarabal aing tos buka can ngarokok lah geus udud dulu ngajajar gigireun masjid arudud kabeh datang RT karak datang nuju naraon Kang biasa teh ngantosan Fatihah emang can beres gitu can karak iya kana wudu tadi keneh RT mangga ti payun upami rengse Fatihah RT bejaan kami oke. RT asup Fatihah beres ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin guak teh RT nu ngaroko paehan atuh dirempu kabeh nu ngaroko di parehan lain jelemana rokona di pareumah ayo salat tuh beres Fatihah mah tere-tere ayo salat ayo siap-siap Allahu akbar rapi kabeh eta imam beres Fatihah bismillahirrahmanirrahim yasin Yasin pokoknya mah isukan pindah masjid aing mah geus teu hararayang di Al Barokah Duharemo isukan AKDKM Ustad dina grup WA rame nyeun status wae aya man Imam Edan kuat bararasi sangu aing gara-gara teu dahar tos tarawih imam beres jam 3:30 langsung hashtag colek DKM atuh ngalirim di grup WA masyarakat ganti tak imam kecuali kami boleh pindah masjid isukanana akhirnya cek DKM lawaka pindah ke orang WAW ustadna telepon ustadna ku DKM pangarsa hampura ya abdi ngawakilan masyarakat pan DKM teh ketua DKM teh Dewan Kemakmuran Masjid kumarek makmur masjidna namun jamaahna eueuhan kunaon pa DKM riweuh eta keur peuting naon ustad maca yasin kayak gitu kumah protes kabeh ngaromong rek pindah masjid bayana ustad di dieu mah ulah maca yasin da surah mah sunah ieu nu penting Fatihahna nya siap moal maca yasin umumkeun ku DKM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warga masyarakat Kampung Babakan Karang Mulia Subang wabil khusus Masjid Al Barokah wayah nangkin wengi tarawih deui di masjid urang sadayana insyaallah imam tos nyarios ka abdi moal maca surah yasin manawi imam kekeh maca yasin mangga urang kunci babarengan ta imam eta malam kadua imam ngadenge wah aing dikunci mun yasin ya malam kadua daratang kene da geus ngadenge ti DKM wa yasin tapi aya wae nu ceung kecewas mah di jalan bari ngomong ucu kalbakor Al Barokah moal arek dong kumaha mun yasin pindah we lah moal yasin sok aya tanu duaan we leuleumpangan besti eta ka mana-mana ge duaan we eta
besti wae eta mah ngomong hadir rojaban kieu deket besti datara ceureuh Kang tara tadi ge emang aing teh live streaming tadi dikiriman ku panitia live streaming ieu acara teh live langsung perhatikeun barang saya tadi teh saya jamaah tahir di musola eta di Payun tah jamaah tahir heula ada berangkat ti Bogor mah tabuh 5 jamaah tahir di dinya tos mulai tos marhaba diintipna live streaming teh direkam ieu ku video itu direkam jamaah ge kadingai ku aing nu macam-macam ngomongkeun batur wae aya dina video kadenge eta teh deket besi nu kitu teh Kang tak cek aing mun hadir kos ge mending jeung nu teu wawuh me masing-masing jeung besti mah ya Nabi salam alaika keur genah-genah besti datang ya Rasul assalamualaikum salam assalamualaikum waalaikumsalam menireuwas alaika sugan teh saha ya Habib di mana sia karak datang wae kieu salam alaika biasa aing tadi menilapan pakaian sholawat 3 poe hujan we karak tadi halodo tuh lu susuhan meni numpuk aing di mah alaika palingan disamper ku aing eueuh surana ya nabi mana disampur ninggalkeun aing assalam alaika doh sage sinarieun ngaji ya Rasul pan ieu ngaji rajaban salam naon bedana ngaji jeung rajab alaika nya beda lah rajab menang berkat ngaji matara ya Habib salam cuy bajuna anyar deui alaika menang ngahutang aing nyaho sholawat ti positi kamarinya tolong paduai ngahutang aing naik esan dibayar alaika ya Nabi paingan bajuna nying sabelah salam ka ciri san dibayar mah alaika lain eta cincin maneh ka mana hiji eueuh ya Rasul dijual ku salaki aing salam jangan salaki sia ngajual cincin ala biasa moda jang mancing alaika ya Habib mending jang mancing mas salam salaki aing mah masang ngajual cincin masang togel goblok alaika geus kitu ngomongkeun batu tadi ka tempona video aya tong cenah jelema karak datang alaika mana tuh karak datang ya Nabi nu mana tuh itu salam budak kusungut teka tempoan ala itu tuh jeung memotot ka di jelemana alaika euceul ulah daek ngaji deukeut manehna ya Rasul maena masuk nyokot berkat 3 salam kadang-kadang berkat batur dicolong ku manehna ala kadang-kadang geus menang berkat sok balik ti heula si goblok mah alaika geus kitu awakna boketek ih najis aing mah nya nu kitu aya cak aing ulah jeung besti si hadir teh tara euceug tiba heula oge mending jeung nu teu wauh me masing-masing merek nanya gera itu wauh mah eta ge kitu si besti mah Kang mangkat teh duduaan we ocok albarokah mah albarokah lagi dong Yasin mah moal cek DKM oge kamari geus diumumkeun bener datang kadua teh cek si euceug hi nu kamari imamna kumaha mun Yasin deui kieu enak mah naon urang ulah waka salat naon cicing heula di luar intip mun Yasin orang kabur lalaunan heuh siap diintip ya imam kuduaan ibu-ibu eta we kadua imamna mulai salat Allahu akbar ih euceul pondok si ayeuna namanya komori mah ayo salat ceuk heula Yasin moal Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin yes hayu gancang ke heula gancang ke Yasin moal heunya heuh kedeung heula ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin cek mana Yasin teh nyaho dengikeun ngomong wae atuh siaga Bismillahirrahmanirrahim Iza waqa'atil waqi'ah waqi'ah emang kurang waqi'ah dulurna Yasin subuh deui wae urusanana urang mah jasad teu dieusian oge geus nafsu digedegeun mantak jadi imam tarawih teh kudu seimbang kudu bijaksana ketika menjadi imam apalagi kita orang-orang nahdiyin insya punten al-barokah tarawih 23 apa 11 23 jeung witir mah sudah tarawihna mah 20 witir itu bebas rek hiji rek 3 rek 5 rek 7 rek 9 11 heug wae witir mah bebas asal dituntungan ku hiji ngan umumna biasana wa ghalibuhu ghalibna mah 23 teh jeung
witir orang-orang Nahdiyin mah cenah di dieu mah al barokah 2 tilu apa 11 sami berarti jeung sim kuringnya cenah aya cenah Kang pendatang baru di dieu nu ngontrak cenah eta mah 11 wios 2 tilu bener 11 ge bener nu teu bener mah teu taraweh geus kitu sok riweuh nu lain cenah di al barokah mah cenah taraweh teh 2 tilunya pan NU eta mah cenah 11 eta balik ti heula Muhammadiyah eta ari maneh aing mah taraweh eta nu eta nu jejeg mah kusia taraweh ngan biasa makanya boleh kok Imam Ghazali memperbolehkan mempercepat bacaan sholat asal tetap rukun syarat diperhati pan rukun sholat ayat 17 syarat sah sholat ayat 8 nu 2 eta teh kudu rapi rukun sholat nu 17 kabagi 3 hiji kolbi 2 qauli 3 fi'li kolbi teh hate qauli teh ucapan fi'li teh pagawean ari hate aya bara aya hiji mana niat niraha inda takbiratul ihrami nalika takbiratul nu kadua qauli ucapan aya baraha aya 5 hiji baca at-takbiratul nu kadua baca surah al-fatih nu kaopat baca tahiyat nu kaopat nu kalima nu kaopat baca sholawat ka kanjeng nu kalima maca salam ka belah katu nu kenca mah hukumna geus sunnah teu ngalir kat kenca ge teu masalah ngan teu meunang ganjaran ai sunnah mah teu mantak ngarusak kana salat urang dilakukeun meunang pahala ditinggalkeun teu meunang dos sisana fi'li mana fi'li teh hiji nangtung salatna keur nu mampu dina salat fardu kumaha cenah salat sunnah mah najan mampu nangtung silakan bisa rek diuk taraweh rek diuk silakan ngan pahala nu diuk eleh kudu ngan pirakuna urang jag-jag keneh salat kudu diuk boleh kok salat sambil diuk salat sunnah mah ai sanggeuk-sanggeuk teuing mah tapi paling utama adalah berdiri salajengna mana ruku jeung tumaninahna i'tidal sarta tumaninahna sujud 2 sarta tumaninah eta diantawis nu fi'li ai tumaninah teh naon ang eureun sakedapan di qadri subhanallah saukuran ucapan subhanallah Allahu akbar subhanallah sami'allahu liman hamidah subhanallah Allahu akbar subhanallah Allahu akbar subhanallah eta geuning subhanallah kabeh bacaanana pan ieu mah lain keur nyontohan bacaan keur nyontohan ukuran lamun dina ketukan mah satu ketukan kudu aya eureun awak urang teh Allahu akbar tek sami'allahu liman hamidah Allahu akbar tek jajal ke subuh tek gitu kan carekan aing ku MUI di dia sesatah mau balik si ceramahna jadi tak makmum aing isu. Ukuran kalau bacaan kan sudah mafhum semua subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi robbana lakal ham eta mah bacaan ai ukuran mah biqadri subhanallah jadi secepat apapun kudu tetap aya jeda di antara setiap gerakan qauli aya 5 ya penting ye dina qauli kahade ieu merek gancang silahkan hiji Fatihah enon hiji takbiratul ihram aya syaratna pan takbiratul ihram aya bara aya sab'atu asyar ayat 17 eta takbiratul ihram ayat 17 cara macana terus mana jamaah sadayana nu kadua aya syarat sah maca Fatihah aya sabaraha aya 10 di antawisna 10 aya naon deui di antawisna aya kudu bener tasjidna Fatihah dibuka dina kitab Sapina tasjid Fatihah teh aya sabaraha aya 14 dina kitab Sapina beu eta ya Allah ya Robbana maka silahkan kalian rek dipercepat mangga ngan sing rapih rukun syarat penuhi eta luar biasa ku penting-pentingna salat teh mantak lamun rek gancang tetep kudu make ilmuna kumaha supaya gancang hiji baca Fatihah bisa waslul kulli diwasolkeun sadayana lamun napas panjang mangga 1 kali Fatihah 1 kali napas mun panjang napasna wing biasana kuat pangarsa iman contohannya biasana kuat penting keur ceramah mah Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka tekuat cek aing oge pan tadi nyontohan memehna geus bebeja ya cing ulah nyerikan kades ya cing heulaanan nyontohan lamun keur salat biasanya sok kuat keur ceramah mah mun keur rada leuseuh meureunna nya teu kuat cenah Kang sakali napas bagi 3 Fatihah itu terbagi 3 bagian ayat hiji ayat tahmidiyah nu kadua ayat wa'idiyah yang ketiga ayat doa mana tahmidiyah baca Allahu akbar tahmidiyah
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tahmidiyah wa idiyah ngan sayat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa idiyah tah nu katilu ayat doa. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tah eta gaya kos kitu nu kadua bagi 3 kali napaseun 3 kali ngarenghap hiji tahmidiyah 2 wa'idiyah nu katilu ayat doa. Dengan cara seperti itu tarawih mualila kok mualila. Saya biasanya tadi nu kadua nu rada ringan 3 kali napaseun hiji tahmidiyah 2 wa'idiyah nu katilu ayat 2. Biasa mulai jam 7 jam 8 beres. Emang kadang-kadang gancang ku gancangna teu make aturan. Mulai jam 7 lewat 3 geus bubar. Nyalebatan budak bangsat imamna oge. Bilal mah panas pun lasna Muhammad Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Min. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu wa la lakum dinukum. Allahu Akbar. Sami Allah Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Min. Bismillahirrahmanirrahim. Samad. Allahu Akbar. Sami Allah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Slow way. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sami Allah Allahu Akbar. Ini geus teu hudang saurang di handap. Marek hudang moal. Imam setan nu kitu mah. Aing ruku imam sujud. Aing sujud imam nangtung. Mending dipegat ku aing di handap tah imam. Beres tarawih aki-aki arutah heuh. Abah kunaon mabok tarawih. Eta mah gancang teuing. Tawas YouTuber sia ulah diparorotong ieu ceramah aing. Sabab loba nu dipotong eta Kang nu di dinya dipiralkeun. Suara aing diedit ku cemen. Upin Ipin imam tarawih suara aing gambarna Upin Ipin uyuh cenah. Sia FYP aing dihujat. Coba saya nanya kesepuhan para bapak ibu ngadangukeun lamun teu awal rapih teu bahasanana. Rapih teu. Sebelum saya contohkan yang salah dicontohkan nu benerna heula teu. Dicontohkan heula nu benerna kieu, rukuna kieu, syaratna kieu, tapi banyak YouTuber yang tak bertanggung jawab dipotong nyokot etana hungkul. Ngudag FYP yang gak hadir menghujat majar simkuring, naon menistakan salat. Maaf, ai contoh mah kudu ditingalikeun. Rek bener rek sahana contohkeun supaya apal. Oh, mun kitu teh sah. Dan saya bukan mengarang cerita. Sok terpercaya bukan na YouTube Bapak masing-masing. Tarawih tercepat mau teu keluar hiji lembur. Aya nu kitu teh. Aya sampai asupna Trans 7 oge diberitakeun. Maka saya edukasi, silahkan kalian percepat salatna. Cek Imam Al-Ghazali, kalau kecepatan salat Anda mengantarkan Anda bisa husu, maka teu naon salat digancangkeun. Ngan tetep gancang make atur. Nanti dia mah tadi mah qaulina ge acak-acakan. Mun cek urang mah sallu ala Muhammad, sallu alaihi mah slow way. Maneh nu teu slow. Batur ma'at tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillahi mah hieu macan naon hieu hanteu puguh eta teu meunang nu kitu teh eta teh salat anu salah. Kenapa? Karena cacat bacaanana rusak salah satu rukun dalam ibadahna, maka hukum fikih ngabejakeun salatan teu sah. Rukun qauli fi'lina bener, qalbina bener, qaulina acak-acakan teu sah. Malah Fathul Muin mah ngabejakeun pangarsa, ketika ada seorang yang tahu bacaan imam salah sedangkan dia tahu itu kesalahannya, maka eta jalma wajib munfarokoh atau memisahkan diri daripada ngamakmum. Misalkan akang telat seeutik keur berjamaah atau pinggir jalan urang sok ngadon salat berjamaah di rest area atau di mana, imamna saha wae
pasti dinge bacana caca di Fatihahna urang apa lain sombong cukup urang niat memisahkan diri tina berjamaah untuk menghargai silahkan gerak bareng jeung imam tapi tetap bacaan urang masing-masing karena kita sudah tahu kesalahan mereka maka jelema anu tahu kesalahan imam heg anjeuna henteu mun paroko maka anjeuna justru anu dosa sorangan batakeun dalam artian batal ngamakmum teruskeun salatna tapi tetap urang mah salat sorangan begitulah kerasna dalam ilmu fikih maaf para jamaah maka jadi imam ulah sembarangan selagi masih ada para al-mukarram para kiai yang fasihat itu yang didahulukan ya mau ngomong kayak ngirung jadi imam nyaut nyuk makmum nuruh kan nah nuruh hamah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin eta imam emang miin segala di bawah-bawah eta iya anak mun wa iya anak nainuk nina nitolol mutnanim nitolol nanina siratal ladzina nitolol nanina siratal ladzina nitolol nanina siratal ladzina nitolol nanina maneh nu tolol mah eta eta kang keur nyontoan ulah nu koskit. Apakah kiai menghina seseorang yang ada kekurangan? Wallahi bisi aya di dieu nu ngiru hampura kasep bager laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim manusia itu ciptaan Allah yang paling sempurna. Saya bukan sedang menghina seseorang yang ada kekurangan tapi saya sedang membahas fikih menyontohkan bagaimana saat ada orang yang berkekurangan menjadi imam apakah boleh selagi masih ada yang fasihat gak boleh dalam fikih gak boleh pilih heula nu alus bacaanana karak mun eueuh teuing teu masalah misalkan dibabakan ngirung kabeh teu masalah nu komat ngirung we mau asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan rasulullah ayana tola ayana pana onok mak nit nolah we mau la ilaha illallah makmumna ge sarua ngirung talebeo ada gitu masya. Jadi beda kasep bager, beda. Ketika kita mencontohkan bab fikih itu bukan terhadap pribadi seseorang, tapi memang harus disampai. Kos kieu pangarsa guru urang keur muka kitab fikih bab najis. Najis itu kabagi tilu, hiji muhopapah, dua mutawasitoh, nu katilu mughola. Pang berat-beratna najis naon? Mugolado nyucikeuna ge hese mugolado mah teu biasa harus 7 kali kumbahan di antara kumbahanna kudu selapan salah sahijina ku taneuh najis naon eta mugolado teh najis anjing jeung bagong kasar amat tak kiai lamun keur ngobrol nyebut anjing sia bagong sia itu kas tapi kalau membahas fikih itu enggak kasar karena bagi fikih teh hiji eueuh kasar dua eueuh jorang teu bisa supaya jelas kudu dibejakeun anjing jeung bagong sabab lamun di halus-halus bahaya Pak Kades cek Pak Ustadz teh hayang lemes bahasana jadi najis itu yang paling berat adalah najis mughaladzah najis naon mughaladzah teh najis guguk jeung najis pan bagong teh itu akhirnya gagal paham balik rutinan salakina keur hees cek pamajikan oh mughaladzah teh salaki aing akhirnya terus marang Jumatan teh isukna marang di tanah pan urusan gitu jadi pikir mah kudu jelas gagal paham mun teu jelas bahaya begitulah saya tidak menghina anda yang ada kurang wallahin teu anjeun dulur kaula kurang punya namanya ukhuwah basariyah saudara sesama manusia nggak boleh saling menyakit nggak boleh menyakitkan ya hampura kasep keur ngabahas fikih ieu mah jadi ketika ada imam yang fasihat teu meunang anu cacat bacaana jadi imam tuh para jamaah sadayana maka sebalikan deui eta kakarak jasmani oge urang teu dieusi geus ampun parulun awak urang geus leuleusna sok homo iman urang maka daripada ada yang diingatkan urang sadaya mudah-mudahan beresna ieu acara ningkatkeun iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala ya Allah ya Rabbal. Sedangkan Isra Mi'raj sendiri kejadian yang begitu agung dan luar biasa ya Isra Mi'raj teh mukjizat baginda tercinta Sayyiduna Muhammad Sallallahu alaihi wasallam maka di mana mukjizat pasti kejadiannya itu khairikulil adah pasti keluar tina adat kebiasaan simkuring ti Bogor ka dieu 3 jam 15 menit eta biasa manusia yang umumna sakitu lamun simkuring bebeja ka panitia saya berangkat tadi jam 9 kurang saparapat nepi jam 9 pas 15 menit ti Bogor ka dieu kahartin teu ku akah
teu kaharti lamun make kendaraan mobil kecuali mun make pesawat atau make naon helikopter bisa wae tapi dalam artian teu akur jeung kebiasaan adatna manusia begitupun mukjizat Rasul ieu diantawisna Isra Mi'raj ngan ieu kejadian moal terjadi lamun eueuh penyebabna naon diantawis penyebab Isra Mi'raj ulama seueur nu nyarioskeun diantawis penyebab Isra Mi'raj ngan salah sawios we datos wengi para jamaah ngan kedah mubtadol hal pan ieu teh acara Isra Mi'raj naon kejadian ieu penyebabna magi cek Gusti Allah walikulli syai'in sababa setiap sesuatu itu ada penyebabna mana diantawis penyebabna kos ecewe akang ayeuna kunaon warga masyarakat kampung Babakan dina peuting ieu nu jauh daraek ngajugjug nu anggang daraek daratang mana nu deukeut tata dikene daek ngaralet daraek caralik di halaman Masjid Al Barokah dina wengi ayeuna kunaon atuku jawabanana kusabab keur aya acara Isra Mi'raj. Apakah unggal poe dari di dina ka peuting? Apakah unggal poe masang tenda di dieu? Mun aing salah make baju ieu salah. Baju aing sarua jeung rambai-rambai warnana kitu. Sarua jeung tenda dianggap sapaket aing tukang tenda ieu. Tuh, Masya. Apakah sim kuring unggal dinten dongkap ka Babakan di dieu Subang? Tidak henteu kitu pun Isra Mi'raj aya penyebab diantawisna saur ulama kejadian Isra Mi'raj terjadi pada tahun duka cita bagi baginda Rasul amul huzni tahun kasedih kanggo Kanjeng Nabi karena dina waktu tahun eta Rasul dikantunkeun ku dua sosok yang beliau cinta hiji wafat paman beliau Said Abi Thalib nu kadua wafat istri tercinta nyatana Sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Dua sosok yang begitu pengaruh akan perjuangan kehidupan Kanjeng Nabi. Hiji Abi Thalib anu maturan ti leuletik. Dina kitab Sirah Nabawiyah diceritakan bahwasana Rasul prihatin dari semenjak kecil, bahkan dari bayi. Geus di jero kandungan terus ditinggalkeun wafat ku ayahanda tercinta Sayyid Abdullah. Lahir ke alam dunia usia 4 tahun wafat Aminah, ibunda tercinta. Cicing jeung eyangna usia 6 tahun eyangnya pun wafat. Di usia 6 tahun dicanda ku mamangna Abi Thalib sampai usia 8 tahun. 2 tahun jeung mamangna Rasul dedeuheus ka mamangna, "Mamang, abdi geus tiasa ayeuna merek diajak usaha ge. Ajarkan abdi usaha dagang mamang." Usia 8 tahun Rasul geus ngingintil jeung mamangna milu dagang ka negeri Syam. Masih muda Rasul punya gelar Al-Amin, anak muda yang terpercaya. Usia 8 tahun hirup nanggeus mandiri eta baginda Nabiuna Muhammad disusul wafat cek sakaul 3 minggu santos wafatna Abi Thalib Khadijah wafat cek sakaul mah 2 bulan sampai 3 bulan geus kaul nu mana nu bener dua anak ge bener yang paling pasti Abi Thalib dan Khadijah wafat 1 tahun rejeung wajar manusiawi arad basariyah ada pada Nabi sifat kemanusiaan ditinggal anu kudu ka cinta mah Rasul ge sami hatinya terluka kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan. Anjay, pokoknya masih palen eleh gua ini. Si palen eleh ku si Tasya nya. Kudu juara kaji masih April, Kang eta nu bagus mah. Suarana si April Cirebon bagus eta suarana malah katilu malah si Tasya anu meunang aing kesel teh aing mah muka teu beres sia si teu ngirim The Boss meureunnan ka si eta ka si aing jadi kana DA7 ya nya mah da ngaranna ge rezek walaupun bagus April jang palen tapi memang titis tulis ti ajali nu juara kudu si Tasya milikna milikna naon sababna ibu jamaah sadayana panhapunten para jamaah pan kolot geus ngabejaan baheula milik moal pahili bag jamaah moal paala tos diatur tirituna Bapak Kades Bapak Rosid anu bager Pak Kades kamari uing ceramah di Cipunagara disawer ku Kades piraku ieu dia henteu Bapak Kades anu mana Bapak Kades Desa Mekar
Oh Karang Mulia, Karang Mulia sesanya. Bapak Kades Karang Mulia anu kasep anu bager gerak kapayun heula. Bapak Kades ieu ang balap muda hayang dicecep ku Bapak Kades anu mana. Nuhun Pak Kades. Kamari malain Kades hungkul RW oge nyawer. Bapak RW anu mana Bapak RW gerak kaharep heula Pak RW bili Pak RW teh nyandak encis manambut ka Bapak Kades isukan gantian Bapak RW anu man nah kakoncara kajana pia kacelup ka aun-aun kajamparing ka angin-angin Bapak RW anu bager gerak kaharep heula ieu live streaming lamun teu maju ngerakeun Pak RW anu mana eta anu bisi Pak RW era mah atuh baturan ku Bapak DKM Al Barokah Bapak Ustad anu bager anu kasep gerak kaharep heula ieu ti koro aing pegat manten. Alhamdulillah tah geuning geus nangtung deudeuh ieu RW apa Ustad deh geningan heueuh nuhun kapayun heula Bapak Ustad ketua panitia Bapak Ustad Carman anu bager hatur nuhun Pak Ustad piraku Ustad mere RW henteu mah Bapak RW jeung Bapak RT gerak kaharep heula Pak RT anu mana atuh bisi era mah Bapak RT gerak Bapak Kadus kaharep heula Bapak Kadus. Nuhun siapa ini Bapak non Bapak Carman nuhun Pak Carman lumayan menang 2,5. Alhamdulillah tapi pan gitu terima harus tahu terima kasih lamun nerima kudu dikasih deh ya jangan udah hadroh aja ya kasih bager. Alhamdulillah saya dari guru seperti itu kalau mendapatkan sesuatu itu berikan lagi kepada orang lain wajibna 2,5% mah memang zakat tapi orang ulah kudu surawa jeung wajib alus mah pisahkeun jauhkeun urang tuturkeun akhlakna Allah mana akhlak Allah man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha satu kebaikan diberena 10 balasan gantiana mata urang ge sedekah teh 2,5% ajan wajibna urang mah saena mah 10%. Tah kitu kasep tadi teh menang 2,5 niat habis 10% jang anjeun 2,5 mah berarti 25.000 nya. Nah berarti boga hutang sia 25.000 deh ka aing tanya. Tah supaya teu boga hutang wayahna RT tanggung jawabnya tambahan. Heureuy bohong kasep lillahi taala insya tuh jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal manusiawi saat orang yang dicinta meninggalkan beliau selama-lamanya Rasul pun hatinya terluka apalagi yang wafat Siti Khadijah wanita terhebat sealam dunia anu geus dijamin asup ka jero surga ngelehkeun awe nu sejen aya 4 Khadijah, Fatimah, Asyah, Maryam 4 wanita yang sudah dijamin masuk ke dalam surga ngan 4 urang macan puguh cemimin aya mimin cetitin aya ceodah aya Rodiah aya cedede aya Maimunah aya moe maneh tutung moe maneh ayamanya urang mah kakarak calon sur insyaallah mudah-mudahan singkat surga sadayana kumaha teu hebatna sampai-sampai ulama besar nyatana al-maghfurah Kiai Haji Maimun Zubair yang dimakamkan di Makbaroh Ma'la Makkatul Mukarramah selalu bertawasul dengan sairan-sairan Siti Khadijah saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatul kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatul kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijatul kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fi dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatul kubra wa Fatimah
زهرا سعدنا في الدنيا الله فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا خير الإحسان والعطا والغفران قرة للجيران إنكم بأدرى يا خير الإسعاد والعطا والإرفان غرة يا أسيان إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا غير المعروف والعطاء الملعوب قرة للمكروب إنكم بعذرا يا غير المطلوب والعطاء الملعوب قرة للمكروب إنكم بأجرا سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء صلوا على محمد اللهم صل وسلم وبارك teraskeun tos sajam sabios di langkungan wios ti dieu teh simkuring langsung perjalanan ka Tasik kota Tasikmalaya kecamatan Kawalu doakeun sing diselamatkeun di perjalananna besok malam ka Subang di daerah Pabuaran tah eta perjuangan lah saya kalau nggak menghargai Ustadz Zena nelponan wae di kamari eta Ustadz Zena nelponan Kang ulah poho 2 poe deui siap cek we keur tadi tah sore asar Kang di mana keneh iya asar keneh tenang we Masya Allah di mobil teh istirahat kulem eta aya 18 kali panggilan ieu jenal deui lain cenah Kang bisingan akang telat abdi dirempuh ku panitia moal tenang Kang Ustad cek sim kuring teh aman langsung ngawe akang cenah hayang diberkatan ulah atuh geus biasa ulah ditawaran eta mah biasana sok menang di Subang mah sok menang rambutan ganas beas biasana gitu itu biasa mah nya biasakeun we wayahna tuh nya jamaah muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa laila minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa dina kitab Dardir kitab Bainama karangan Syekh Najmuddin diuningakeun dicarioskeun bahwasana perjalanan Isra can Mi'raj ka karak Isra Rasul berhenti di 5 titik yang pertama Rasul berhenti di tanah Thayyibah kota Yasrib yang kedua Rasul berhenti di Sajaratu Musa yang ketiga di Bukit Tursina nu katilu di kaopat Baitul Lahmin nu kalima Masjidil Aqsa. Sebenarnya banyak hikmah yang bisa dipelajari saat kita membuka tentang kenapa Rasul berhenti di 5 tempat tersebut. Di antawisna asalnya nalika kannya Rasul aidna tanah Thayyibah. Eta kannya Rasul diajak ku malaikat Jibril untuk berhenti sejenak. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasulullah, naskutu fi hada makan. Wahai Rasul,
urang eureun lah sakedap di dieu. Rasul eureun sejenak, salat sunnah, berangkat deui. Gusti uninga tadi tepan di mana? Teu apal Jibril. Eta teh tanah Thayyibah, kota Yatsrib, tempat kelak engkau akan hijrah. Ternyata para jamaah sadayana sebelum kejadian besar untuk perjuangan baginda Rasul yaitu hijrahnya dari kota Mekah ke Madinah, samemehna memang geus diwartosan Rasul bakal hijrah ke kota Madinah atau dahulu atau muasalna namanya kota Yatsrib atau tanah Thayyibah yang sekarang kita kenal menjadi kota Madinah. Naon hikmah jang urang Kang diajar nyawang mangsa nu bakal datang. Naon margina urang ge sami jeung Rasul pasti bakal ngalaman nu ngaranna hijrah. Rasul hijrah makani dari Mekah ke Madinah. Urang ge bisa hijrah makani ti Subang ka Bogor mangga, ti Bogor ka Subang silahkan. Ah Kiai abdi mah betah di Subang moal ngalih ka mana-mana. Muhun teu ngalih teh ti babakan ti dieu, tapi bakal ngalih urang ti alam dunya ka alam bar. Maka anu kahiji hikmahna yuk urang nyawang mangsa nu bakal datang, persiapkan. Urang mah di dunia hanya sementara, ulah sok lalawora kabeh bakal timanggih jeung poe akhir raga dipinggalkeun nyawa maut tingaraneunana. Mudah-mudahan urang husnul khotimah sadayana amin. Nu kadua sajaratu Musa, langsung ka Bukit Tursina, langsung ka Baitul Lahmin, langsung ka Masjidil Aqsa, nembe perjalanan Mi'raj. Nalika perjalanan Mi'raj kirang langkung 11 kejadian pependakan Kanjeng Rasul nalika Mi'raj. Di antawisna Kanjeng Rasul ditinggalikeun bae aya sakelompok manusia nu ngaurkeun satu kali benih pepelakan barang diaurkeun eta pepelakan langsung jadi harita keneh. Beres jadi eta pepelakan bisa dipanen harita keneh, beres dipanen langsung jadi tanpa dipelak. Dipanen deui jadi deui tanpa dipelak, dipanen deui jadi deui, dipanen jadi. Man haula ya Jibril, siapa mereka wahai Jibril? Ulaika al mujahiduna fi sabilillah, mereka lah orang-orang yang senantiasa berjuang berjihad di jalan Gusti Allah. Kunyawana lamun nyawa dipentajang memperjuangkan agama, jangan kita mahalkan nyawa kita untuk membela agama. Bikeun murahkeun nyawa jang melaan agama. Tapi Indonesia agamanya bukan agama yang sedang berperang. Kita punya uhwah watoniyah, kita punya uhwah islamiyah, ada juga uhwah basyariyah. Hiji dulur setanah air bangsa Indonesia, rek Hindu, Buddha, Katolik, Protestan, apapun agamanya yang diakui oleh negara NKRI tercinta, tidak boleh kita saling menista, gak boleh kita saling menghina, gak boleh kita mau diadu domba. Urang teh dulur setanah air bangsa Indo. Ada uhwah basyariyah yang nggak boleh, ada uhwah islamiyah yang nggak boleh kita lupakan. Naon maksudna? Umat muslim teh bermacam-macam organisasi terbesar di Indonesia bahkan dunia nyatana Nahdiyin atau napi NU Nahdlatul Ulama. Aya Nahdiyin, aya NU, aya deui Muhammadiyah MD, NU, MD, LDII, Persis, Persib, bola eta masanya. Lain Persib mah teu asup tanya. Persib mah grup bol. Maksudna naon? Ulah daek urang diadu dombakeun. Masalah furu'iyah mah geus sepakat, kita masing punya beda pendapat. Ikhtilaful ummati rahmatun. Perbedaan di kalangan umat itu menjadikan rahmat atau keindahan. Dalam ngaran kabeh sarua da moal cocok atau moal endah. Di dieu teh di dieu ngaranna dibabakan Rosyid kabeh kos lurah Rosyid we kabeh. Da bingung di mana Syid? Diharap ti Mas Rosyid. Terus naon eta si nasi Rosyid ngajual motor STNK atas ngasih atau STNK sang Rosyid dijual second. Oh ai mana meuli ti mana ge urut ti si Rosyid meulina pan lieur Rosyid nu mana nu ngajual ieu. Jadi terkadang perbedaan itu dijadikan suatu yang indah. Tong daek kurang terpecah belah, ulah tuh ada uhwah Islamnya. Jadi bukan nyawa yang kita korbankan ayeuna, sok berjuang di jalan Allah bisa ku hartana. Aya masjid keur dibangun bantosan, pasantren keur dibangun bantuan, aya panitia kuliling tambahan, imah panitia nguliling poe minggu imah ditulakan, hordeng ditutupan, sedati diasupkeun poho, cocorowokan ketua DKM hareupeun imah. Assalamualaikum, cari cing dapur kieu. Cek anak nama maya tamu mas, cicing, gandeng, lain tamu panitia rajaban al barokah cicing. Anak buah si Ustad eta cicing. Assalamualaikum, guak teh jelemana teu araya. Eta saha? Ieu mah jurig. Oyuhan mereh teu ngaku jurig.
Lain cenah Kang da teu boga duit, teu boga harta, bisa kok berjuang dengan tenaga, bantuan ngamparkeun karpet, ngarapi-rapi, meresan tempatna, beres acara, eta berjuang. Saya punya kemampuan Ustadz masak pangjagona di dieu teh dibabakan, sok jadi seksi konsumsi. Apa yang tidak bisa kita juangkan? Boga tenaga, pranaga pakai berjuang. Uing mah teu boga tenaga, bantuan mikir supaya acara lancar, dengan pikiranmu kau berjuang. Uing mah teu boga pikiran, ka rumah sakit mangga enjing lah. Gelo nu kitu mah. Insya Allah apapun kebaikan yang kita keluarkan akan mendapatkan balasan berlipat ganda. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Berangkat teh Kanjeng Rasul di perjalanan ditembongkeun ku Gusti Allah. Aya sekelompok manusia, ibu para jamaah sadayana anu khusus ngarariung eta wanita nu garelis wajahna, malah geulis sakawanti-wanti endah mali warna geus bawa ngajadi endah bawa ti kudrat pamenteuna ngadaun seureup ipis jejuk sapasi gadondang geus sapotong pangamul kungkung halisna ngajaler paeh mun ditilik ti gigir di sawang ti tukang ditetep ti hareup sarina leutik mata kirut kana hati giginya berderet bagaikan mutiara bibir basah bagaikan manggah muda masya ngan hanjakal eta awewe tina beuheung kana dampa suku saukur kulit jeung tulang eueuh dagingan. Mahia Jibril, siapa itu wanita Jibril? Eta teh umat anjeun Muhammad, umat kaula, umat salira. Naon Jibril dosana apa tara salat? Rajin salatna. Ulah wakan wajib 5 waktu, sunnah qobliyah ba'diyah duha hajat tahajud di damelan ku anjeunna. Sugan eta awewe tara zakat, ulah waka zakat nu sataun sakali. Anjeunna mah sedekah unggal waktu Gusti. Sugan eta awewe tara puasa Ramadan, jangankan Ramadan, Senin Kamis ge getol eta awewe. Sugan can ka Mekah Jibril 5 kali Gusti ka Mekah nage Haji Muhyiddin mah eleh. Haji Muhyiddin mana Jibril? Tukang bubur naik haji Gusti. Ning maneh nyaho kiaina we nu geblek Gusti. Da eueuh na kitabna mah ngabahas Haji Muhyiddin eueuh. Jibril sugan eta awewe tara ngaji ka majlis taklim getol hadir ngaosna Gusti si eta mah mangkat Minggu balik Sabtu. Atuh kunaon sakitu hebatna ibadahna ngaji osok ka Mekah enggeus zakat dikaluarkeun salat tara tinggalin tapi disiksa keneh kunaon atuku boga dosa Gusti keur hirup di alam dunia tara daek maturan salaki lamun keur dahar Gusti. Alah aya nu kitu aya salaki dahar diantep wae aya. Awas hebatna ibadah ibu ka Gusti tapi cedra ka salaki tetep ibu bakal moal menang kasampurnaan karena surga bagi seorang istri ada pada telapak kaki suami. Antak lamun salaki najong antep eta tendangan ti surga berarti. Lain surgana teh maksudna karidoan salak kumata ka surgana babari awewe mah lamun daek nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Komo mun salakina hideung mah aduh anggap we boga Ka'bah di imah tos salat subuh teh kecerok bari tawaf salaki keur hees di kasur labbaik Allahumma labbaik incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak bismillah ya Allahu akbar. Salakina heuai wah pamajikanna utah ngajar aswada bau jigong eta mah. Awas ibu sing bakti ka salah mun salaki ibu datang papageun dugi kalawang jemput ku hate nu senang bari taros naha akang damang ocok tara cabodo teuing parah eta mah. Datang teh salaki ece atuh sambil panggihan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng geus nyaho nyaho ti mana bauna ka ambe bau naon bau kungkang sama tiba heula oge. Tuluy bukaan bajuna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahayangna ocok tara cabodo terus 2-0 ya.
jadi kos MU jeung Citi. Nah pertanyaanna naha akang bade ibak heula, naha akang bade emam heula, naha akang bade bobo heula, neng mas lalu sadia ocok tara gelo atunan osok na aing mah. Pirang bara suami datang teh sambut dengan senyuman. Cium lah kena. Hamko hamise curalo tilme kahitem cut falo, bukan bajuna hamakele honazain 8 awakna duretum se honazain kipasan pas aogale silagalo ha na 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 na. Tanya ku ece akang capeknya balik gawe hayong mandi ayeuna disiapkeun ku neng hayong cai model kumaha bade nutis apa nu haneut apa ngagolak sakalian ku. Tanya ku ece akang hari ini aku mau masak apa agar engkau bahagia kang. Jawab cek salaki tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asin nageheng tambahan tumis kangkung dasin nage tutung gerabawa kasaung bisika buru pundung tong hilap ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko khamise nugelo masih gitu banyak tuh bakti kasalah seur kene mi'raj ka Allah balikna menang salat terakhir tuh kudu ihsan teh naon jamaah sadaya anta budullaha ka'annaka tarahu kalian beribadah seakan-akan kalian melihat Allah lamun anjeun teu bisa ningali pangeran nalika ibadah yakinlah Allah ningalikeun urang maksudna diajar urang hade dina ibadah insya namun tos tiasa hade dina ibadah as-sholatu mi'rajul mu'minin salat jelema nu iman teh alat naikna tangganya orang-orang yang beriman adalah maksudna urang ge bisa mi'raj kos Kanjeng Rasul ngan urang mah mi'raj ma'nawi henteu jasad jeung ruhna mi'raj urang mah menang derajat kamuliaan ti Gusti Allah. Seur kene pangasang geus sajam setengah leuwih ieu teh nya hampura sim kuring leuwih teh nya wayana geura lembur eta mah pokona orang dia sing barokah sadayana amin. Popona sapanon carana sapakan bobot pangayon timbang taraju kapuraning rahayu jati kading kabuk kebang pinitik sinabaran sari-sari permios lain tesono amit tanen bosonan kawongkuk waktu kauger ku aturan leres dongkap nati Allah lepat kabodohan sim kuring hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.